Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah mitra-mitra kaum dagu sadayana urang masih kena tiasa patepang dagu deui tiasa sasarengan deui sok saros mung di jomantara ngalangkungan channel Sisma Bakekok. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang neraskeun hanca dongeng nu katunda dina dinten kamari jajarna sambas dina dinten ayeuna tempat kita nu ke-10. Nah, mudah-mudahan kuan iya acara dongeng sudah ada singkat jantan ken pang libur kalbu pang keberahmana hiburan kongga mitra-mitra sadayana di mana wayayana disukulakna disikulukna anusam bisa mimika cinta turmika resep kena seni budaya Sunda tengah-tengah memulai seni urang seni tradisional Sunda mitra kumadra ramang tidak dinten ayana nuhun pisana pemida mang mah eta pisana naruh diharapkan siang sinar mengina atau kena nuju tidamang kelingking panas tiris mudah-mudahan we sadayana tidamang sing engal-engal tidamang kendeku Allah subhanahu wa ta'ala. Mugia urang sadayana sing aya dina ginanjar kawilujengan minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin. Biasanya sok diucapkeun ke urang sadayana aukapkeun kana punten dina sadaya ning kalepatan wagegnan walidna anu karaos teh karaosna aukap sering eureuy sering guyon itu jeung yeuna estu ning mung sakadar hiburan nya. Pertanyaan yang kalung tinggal waktos, mangga aturang dilajengkan wai dongeng sudate, bilu jeng ada ngukun, bilu jeng manco dina apena, sewang-sewangan, rung. Para mitra kaum dangu sadaya. Wanoja gelis rancunit nuker mejeh nak mekar kembang. Sipa harita isuk-isukene anu geus salindang dan itu jeung yeuna. Geus rapih nekeranan. Usa terusna. Nyempeurkeun kana jadi nini. Na tur diwurukanan kudu jadi nini. Aku mah ilaharna. Kolot kana jadi incu. Nini kan jadi incu. Matahan pangtuna lima matahan goreng. Moal aya hiji oge lima matahan goreng. Waktu geus jam hampir jam 8 atau tapi hampir jam 8. Si Pa nu lengok deui hari telantaran ku sabar, yang gura geura dijemput ku lalaki pujaanana anu geus dewasa, jadra sambas. Hiji tukang rujak anu ayeuna mimiti naik daun. Jadi si Pa jantan Pa si Pa Rita ya kadek ulah kekebutan di jalan balik na ulah sore-sore teuing Pa si Pa Rita peripanon mana tep harita kena pantau keluar kena gerbang. Langgar gitu kadenge harita ayam motor anu eureun dina hareupan gerbang. Si Pa nu langsung cengkat turat teret pas ditingali tetela tukang ojek. Maksudna tukang paket. Paket. Pas tukang paket. Si Pa harita bari keluar. Kang usaha apa? Ibu Sri Pertiwi. Oh, mohon pali dia. Nanti ke antapani, Pak. Ada masihan alamatnya pali dia. Pantes dibayar. Atos. Di tukang paket harita. Nusa terus na di potoan. Teos tukang paket harita ini. Sedangkan paketnya di bawah harita ku si Pa. Nah, si Pa. Papa na harita. Iya, Pak. Tukang paket. Kalau Bibi pengintenan. Oh, talin ka imah kan itunya. Nyaduh ka tuh da. Bisa bayar tapi. Entos. Oh, kamari eta teh nu asa si Bibi ka dieu. Cenah maneh naon uli naon kitu nya senal kitu tawa naon da sok di dieu cenah paket sok biasa na di dieu. Panalamatna manehna mah. Oh, nyewios atuh. Usirilah harita tegung si anu
sabaraha waktu. Aya nu eureun deui, henteu teh lah ayeuna mah bener. Nu eureun teh lalaki nu dipuja-puja, lalaki nu keur didaguaran aya kana sambas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kang. Lambatkeun heula. Sambas sarita ngarorongkeun panton nu bilang teh dikonci dang haja ku sipat dikonci. Ngantukna motor harita nyundul kana eta gerbang. Seterusnya sup asup harita asup ke jero. Terus harita segis motor diparkirkan turun. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Kata ke jero hula yuk. Beri kalau betul lah, Kang. Rupi nama. Mumpung anjing kayaknya pengintenan. Emang mereka mana gitu? Gak senterang, Pak. Juga mereka lembang pengintenan itu. Oh, ya hati-hati di jalan. Nah, ulah kekebutannya. Ulah penting balik, nak. Insya Allah, Pak. Ya, gitu waktu, Nek. Pak, abdi nyanak ada sifat. Oh, nyajuk. Hati-hati di jalanan. Sanggis pukuk gitu mah harita uluk salam. Sifat nu atoheun harita make helm. Nu seterusna nempel harita di tukang. Sifat harita nu dibawa init ku sambas di teteh pun jadi bapak anak. Bapak anak katinggal di doana karena nantaran eta budak ngora teh. Sanajan memang umurnya rada boga umur saeutik memangnya boga umur di kelas 3 eta mah budak eta mah nyamberin kana 24an we meureun sambas mah sebutkeun geus kolot atawa 23 meureunan beda lah lumayan wajar itu maja alhamdulillah mudah-mudahan eta budak teh sing hideung ah nya katinggal di rumah bager eta budak teh nganduka gawe di mana cenah. Ai gawe nama pandirinya lain gawe maksudnya dagang. Dagang naon? Ar kemari sipa kan ngomong dagang rujak jeung buahan. Oh, gitu di mana teteh? Di Suci dagang nama. Sedengkeun sipa harita nu ngarasa bunga gumbira nakaranan. Sedening jalan harita sipa ngoceh we di tukang ngomong. Tambas oge harita nu ngajalan ke motor teh tarik. Kena temani napisannya. Bu Kang. Si pake jadi bunga. Nekaranan ke diute. Tentu sia-sia ke diute. Pami kantoran pami gaduh mobil mah nya. Ya mudah-mudahan atuh. Didoakan ku si pak Kang si gaduh mobil. Wah. Mobil mah nomor sabaraha. Dan penting mah Kang mah. Hoyong gaduh lah tempat tinggal. Insya Allah lah. Kepayu nama. Ya mudah-mudahan atuh sing. Biasa Kang. Amin. Doana weh. Insya Allah, di Sipa mah pasti ngadoakeun, Kang. Di Sipa, Harita. Sipa, muntang atuh. Emang itu nahan gitu, Kang? Di Sipa, nyantu atuh. Di Sambas, Harita, beringa hehe. Ih, emang. Di Sipa, Harita. Nurada ogoan seutik, Sipa, teh. Wanoja gelis nukur mujihnar kembang. Atau tapi, mekar kembang, teh Harita. Dibawa init nyemplung init ke daerah. Lembang. Lantaran geus kurang bingung manehna ini anu antukna harita ka daerah Lembang. Ayeuna geus nepi ka setengah perjalanan. Ini jam 9 harita ka Lembang. Telila memang. Jam setengah 11 geus nepi deui. Lantaran di jalanan nu kasebutkeun macet pangpangna mah da nu lila na mah ti Bandung ka Ledeng, itu ledeng kan itu manya. Sana jangan macet, oke, dah bisa lompat motor teh. Sedang kenti Bandung kada ledeng manya. Ah, nyakitu teh ya, ke maloba setopan itu ceng iena. Lila, weh, nupuguh nama. Setengah 11, atau napi jam 11, motor geus nepi deui harita. Masalah sahiji terus urun di resor, anu memang ayah di Lembang didinya. Irut, dua nana tarurun. Sipa katinggal di bunga na keranan bari ningali ka jauh na. Sipa. Mereka mana ayeuna? Na terang ku Kang mereka mana Sipa makan terang. Oh. Ayo ah, urang ieu we. Urang tuang heula ieu mah. Tapi kan Sipa teh can lapar, Kang. Oh, Sipa teh can lapar. Nang tos lapar. Sami we Kang oge da. Bili ieu mah kitu Kang mah. Bili Sipa tos lapar kitu. Ajarkeun teh di ajak tuang. Oke weh, pemisi palapan oge pasti ajak tuang ka Kang. Oh nyatunya, ayo tuh. Antukna dua nana harita nyemprung init.
nuju ke tempat anu dianggapna sok loba jelema. Mun poe Minggu kawas kitu mah nyatangtuna we. Nu kabeneran dina poe hari teh nya lain poe Minggu. Amun poe Minggu mah geus loba jelema teh. Ngan kulantaran lain poe Minggu jadi jelema teh memang teu loba loba teuing. Motor harita nyemplung ini ke belah kaler. Mau pergi ke Subang yuk. Ke Subang memang ada naon. Berangkat Ciater yuk. Ciater? Kantus ke Ciater. Ke Acan kan? Ke Acan? Sipa kan terak kemana-mana. Ke Sipa harita. Pengenon hayang nakaranan ke Ciater. Oh, pemik itu mah yuk tuh. Nyakar itu kan iya weh, orang mau ngadon tuang lah gitunya. Kayak ngojai tinggi itu ceng iya nan. Siapa gue tanada, ngojai mah alim ih. Beri nogi tuh nyanak angguana naon. Emang, tapi nyanak angguan badai ngojai? Iya, alim ah. Kesengah atas Allah mah. Oh. Motor harita nyemprung ini, dina jalan lebulak belok. Tangis ngeliwatan tanjakan Cikole. Kudu nyorang pudunan ya tanah tanyakan emen. Pudunan emen yang berteman di dia. Motor nurug tu terus ke lembak kaditu. Tidinya tek paling oge ayah kena 15 atau napi 25 menit merinan. Nepi oge nya tanah ka Ciater. Motor dibelokkan harita ke belakang tuhu. Asup ke jalan letik. Maksudnya jalan mobil tapi letik. Nya tanah ke daerah Ciater. Ada tegung sirila harita. Dua anak geus tararepi. Jerut dua anak turun hari tadi na parkiran. Lalu nawaran hotel nu itu jengi loba didinya. Sok biasaan apaan gitu. Bisa lagi istirahat cenah sana mah. Nyak itu teh ya weh merenan. Istirahat, istirahat. Tapi geus samas mah hari tanujuna ke restoran tangtuna. Jadi daerah dinya anu kasebutkeun sejuk udarana genahna tumaninahna karanan. Hotel-hotel ngebarak belah ditu ngejajar ke belah dituna. Tempat wisata jelema-jelema sanajan lain dina poe libur. Tapi loba we jelema teh. Mobil plat B, plat E jeung sajabana. Loba ka dinya. Antukna daerah dinya anu memang sanajan loba naon ngaranna teh? Kabut. Tapi teu jadi mas permasalahan, awat tiris anu memang nyalimuti kamaranehanna duaan. Keremah deuih ongkoh ngarui. Dak dumadak hujan anu teu gede teh ya. Nu nimbulkeun abut. Ayaan poek harita di daerah dinya. Cipa duaan marungkut. Tuang yuk. Kalbet ah. Ame teu ieu. Nah yuk Kang tiris pisan ih. Teu nyerak jaket si pange. Ya Kang oge sami da. Ku jaket ieu da dianggo pada dianggo ka tuku si patu. Teu awius we. Cipa harita. Bari murungkut. Tapi lalaki nat maksudna sambas harita teu tegaeun ningali si panu perangkat purungkut kawas kitu nu antuk ngagalaan jaket mangrupakeun sweater dibikeun ka si pa. Emang teu naon kitu Kang? Henteu teu naon ieu. Demi si pa mah Kang rela kana naon oge. Naon atuh Kang? Cek si pa harita bari imut teh gelenyu. Panonna ngadilaksa eutik karita ka sambas. Sambas ningali sipa kawas kitu gergeteuna karanaan hayang kumaha we kitu ka sipa tapi da mamanehna memang kahalangan ku benteng hutang tuna kataden anu memang teu bisa direumpak kumanehanna warana harita nu dalahar bari ngararobol itu jeung ieunan teu leuwih teu kurang eueuh naon-naon anu memang kumanehanna dilakukeun dua anana estu ninga jaga privasi manehanna estu ninga jaga diri manehanna sorangan lamun teu dijaga kumanehanna rek usaha deui kitu. Ya si pak nyesambas anu tangtuna we sambas itu lebih ngarti tidak masalah itu jeung ieu tibatan si pak sebab sama santeuna sambas pernah mesantren antukna jam 2 maranehanna mulang ke Bandung ajalankeun motor teu pati tarik nyase we bari ningali kebon enteh tangis nyorak tanyakan enmen sempat eureun heula popotoan itu jeung ieuna ngaabadikeun momen waktu manehanana duduaan harita oke jeung eureun heula sagala rupa dina kebon enteh dina tanyakan emen teh lantaran kebon enteh di sebelah kencaeunana nepi ka keun loba nakaranan ku ngabayapak nepi ka ditu ka dieuna pemandangan endah nakaranan kabut lantaran hujan anu nyelimuti eta jalan
Tapi ka poek teu katingali ka hareup kursa beberapa meter we meureun ningali teh nu matak sakabeh ana ge jalapa bor nu teu ditu nu teu dieu eueuh anu wani lulumpatan sanggeus ngaliwatan tanjakan emen kudu nyorang pudunan nya eta na pudunan tanjakan oleh motor harita nyemprung nuju ke kota Bandung sanajan teu tarik lantaran duarana oge jelas manehanana anu utamakeun kasalametan ongkoh henteu lewat dago atarapi henteu lewat ledeng tapi manehanana ngalewatan kabeulah ditu anu tilembang kabeulah kenca lain anu kabeulah katuhu lamun anu katebelah tuhu katutangtu kaluarna nyaetana ti ledeng. Sedengkeun manehanana nyokot anu kebelah kenca bari ningali pemandangan we intina maka ditu. Cipa nu katinga bungah nakaranan saban-saban aya pemandangan anu eueuh nu alus areureun terus papotoan ngobrol sakeudeung sageutek-sageutik bari ngarokok kadang-kadang mah keur sambas mah. Karasa genahna karasa tumandinah nakaranan. Manehanana sanajan teu ngalakukeun itu jeung ieuna tapi kacukup bungah we. Manehna boga calon pemajikan anu kacida pisan soleh tur bageurna. Nyata nasibah ngan hanya ke nasib nanu goreng inunga nu galak karena jangan sambas encan nyaho tapi manehna paham yang tun singkat nak carita dina poe harita sipa anu memang geus datang di ka kota Bandung bawa hate anu lugina bungah taya hinggana oleh-oleh nutang tuna dibawa pikeun sabrakeun kudu jadi kolotna seperti susu manggis pasti meuli di Lembang antara ngaliwatan kota Lembang pira kue temu di susu-susu acan mah gitu atau heun nina teh sabab sok manehna oge sok hayang kana susu mah madal susu Lembang susu Pangalengan manehna oge sok rajin meuli susu murni gitu kahareup ayeuna katurug-turug mawas kitu lobana atuh ku gue araratoh heuna karanan anu dibere mah gitu sambas henteu cicing heula di dinya lantaran manehna kira-kira nepi ka Bandung teh meureunan jam opatan. Sambas anu numuru harita ka toko na we. Lantaran sapoe eta manehna ulin teu nempo toko. Geus tepi ka toko harita sambas naikeun motor kana trotoar. Sambas geus ngocikeun motor rapihna karanan teu sok paur ayeuna mah jaman ieu teh kudu tarip ti. Plat saeutik motor bisa leungit. Ningali ujang hari itu nupak pikpak jeung ningali nu dalalahar atau napi anu ngerujak di dinya loban keranan loban teh ayeuna mah kolot-kolot jeung pamajikan anak nu mararake kerudung jeung anakna kadang-kadang manjang rame duh alhamdulillah seueur pisan nu ada di tadi teh nying keneh nya syukurlah ai kitu mah. Arita sambas anu langsung we ngaluarkeun laci. Ningali duit meunang sabaraha-sabarahana. Sambas ungut-ungutan harita lantaran tetela. Mucekil karanan dina poe harita cetakan ditinggalkeun ku manehanna. Alhamdulillah geuning ngancang. daganganana kumaha ieu? Teuk sambas harita bari ningalian daganganana. Rupi nama harum manis mah saeep ha. Teuleun seuteu ngilo tadi teh. Nya teu naon tah. Juga tuh bisi reka iya utama bisi rek balanya utama harum manis yang nana tuh tinggal lihat anu kurang sekalian jeng balanya bumbu-bumbu yang isu kan beren mohon sekan tenan weda iya tuh tadi tuh si cetat nanti tuh si catat kan anu kirang-kirang mang kita jeruk oge sef tuh jeruk apal ayat tinggal salit deh paling nambihan lah sa 5 kilo paling apal mah oh nyatera naon cuk daripada loba-loba buruk mah mendingan aja weh sanggis buku gitu mah ujang harita nu langsung menyekot kunci nu digantungkeun ke sambas da motor teh eta motor paragi duaan we sambas meuli motor teh lendang maneh sorangan paragi ka ditu ka dieu intina mah geus balanya itu daripada kana beca meunang kana motor we dancang ongkoh gitu sambas tu kacida pisan bungahna lantaran warungna nu laku na keranan alhamdulillah ya Allah mudah-mudahan aing singkah hanta cita-cita aing ya mudah-mudahan aing sing boga imah jadi aing melamun boga keluarga engke teh miskin adeui ceuk sambas harita dina hatena
anu boga pikiran hayang boga imah. Barangkali kitu hari tergerin mobil hideung hari teh. Sambas anu geus apalan deui saha eta mobil hideung teh, anu tetela geningan ieu indri anu datang teh. Neng indri hari teh jurut turun tina mobil hari teh ti kajauhan kada geus imut nang kada nyu. Sambas anu mang abalas hari teh bari manggut. Neng indri hari teh langsung we asup ka jero lantaran manehna geus biasa teh ka dinya. Ah, di mana kitu neng? Tepung hajar ka dieu. Oh, di bumi. Alhamdulillah rame nih kan. Mohon tunggu ya. Ah tarik. Dek sambas harita berigek, harita manehna oge diu. Pada ngarucak mah. Oh kan, namanya tas tuang tuh uge. Yang ke dia pengen haja. Oh. Indri harita bari netep tur imut ngegerinyu. Sambas harita ditetep ku indri taradai ke netep. Sambas makutibah ngabalir weh hungkul. Sebab lamun manehna netep. Padu tetep bisa-bisa manehna belok. Antaran indri teh kerubus kasebutkan nyaboga kemampuan maksudnya nyaboga perusahaan itu cing iya na gelis ongkoh rupana jadi muangu yang lah lamun sambas misalkan ka indri gitu wir ta imang jeng sababad we maksudnya lain sababad ku hartana tapi sababad nung kasep cing nu gelis gitu maksudnya tapi sambas karena jan kumaha oge oh na temuna sambas oge dari ka indri model kadang haya sama sih memang bogoh resep ngan pedahnya itu rasa resep rasa bogoh teh bisa dilengitkan ku sambas sebab sambas anu panonan teh curaling teu kana-kana ningali awe meletet panonan teh sebelah hayu ditempo sih kan peureum hayu geus ieu ngaliwat teh oh, kumaha we anu mah koropak di masjid kitu masjid oge kira katingali koropak dongko pura-pura ngalenggut koropak ngaliwat langsung nyengir panona beunta sabeulah geus jauh kakara dua nana beunta na teh si eta kitu na teh pakat da kitu na teh Hendri asli mah ngarujak mah kan ame pisan tuang bu ge bu ngahaja ka dieu teh bu picarioseun yang nyaris naon yang sama kan kepungkur pada yang gaduh kios mohon akan tuh yang gaduh kios tapi pada saat itu saya dihilangkan gitu kan di daya ujang gitu tapi nyak kios di situ kami ayak mah gitu dicalin ya memirah-mirah gitu insya Allah pada sana ayak kios teh kan kita kios teh kios anu indri sih pasana Anang tentu can terang kan pada malam indri naon. Emang naon gitu seharusnya pada malam indri teh. Indri teh merupikan usaha dina properti kan. Oh usaha dina properti. Jantan akan merugikan kios. Alasan ayah. Cocok. Tempatnya strategis. Emang di daerah mana? Alasan di daerah Dago kan. Daerah Dagonya. Eta kios teh tetep di kampus sih. Ini 100 kilo lah. Oh gitu. Bili Akang Muryogi ikan bumi oge ayah. Maksudnya lah hari Indri mah asep lah pami ningali Akang majeng itu tak nah Indri teh enak-enak sih Kang. Yang beda kumahannya Punten pisan neng, Akang teh tacan terang saleresna Indri teh, terus kudu suami atau napi? Saleresna Indri teh kaduh, terus kudu murang kali hiji kan? Terus kudu murang kali hiji? Oh, emang suami na? Suami Indri kaleresan ayah, anjeunna kudu perusahaan oge gitu. Tapi itu sejenis, itu sanes-sanes di perusahaan properti gitu. Jadi Indri mah kan ngeraskan perusahaan bapak. Oh, alhamdulillah tuh manawi teh duh. Yang Indri teh manawi teh. Manawi gadis. mohon sih.
Margi yang Indri kan gelis pisan gitu. Alhamdulillah Kang, Indri gelis mah. Akang kan kasep. Ajar apa megat tuh. Indri teh maksana naon Kang? Indri yang ngebantu Kakang, Margi ditilain aku Indri. Akang teh ilmu jujur. Nah, kawit temannya Indri atau nabrak Kakang. Rana Indri teh, kumaha gitu kumasanya. Tapi berkat Akang anu nulungan Indri kan, alhamdulillah Indri teh selamat ongko. Margi Akang oge nyebatkan Akang anu lepat, padahal mah Indri nyalira anu lepat kan. Entos teh ini pasti ya, teman memang terus masalah. Ini mah, ya Akang oge ngalas bersyukur wami Indri ayin atau rumah tangga Akang ente gemente. Maksudnya tenang, sok Inggis kebisi rempan kusugan gitu Akang. Inggis Indri bogoh Kakang. Misalnya segitu lama mungkin dari Indri bogoh Kakang. Seharusnya Indri bogoh Kakang. Cuman Indri kan gak ada suami. Tidak aku maha kumaha. Hari kita sambas kalau tiba ucoy ya baru hari kita banget. Coba memang Indri teka tinggal ini memang bogohin ke mana-mana. Tapi selama iya Indri teka pernah kumaha kumaha. Malah ayina sambas bersyukur. Mana anak-anak geus leuwih lepas tina liang jarum ceuk paribasana. Tadina asa kumaha manehna nyaboga ka bogoh tapi Indri lamun deukeut wae jeung manehna sok sieun kumaha onam. Ayeuna ngadenge Indri anu geus boga salaki, boga anak hiji. Kan tidak bisa neureug-reugna keur sambas. Sambas ge memang aya dina hatena mah memang bogoh ka Indri sanajan kumaha ge boh. Bodo lamun teu nyebut bogoh atawa munafik lamun teu nyebut bogoh kan geulis kaos Indri kaos kitu gitu. Ngan pedah dina bogoh eta tangtuna aya saringan tertentu bersambas. Komodoi aya na pamajikan batur. Syukur atuh teh Indri pami kitu mah nya Akang oge nampi pisan karena naon kasayangan Indri itu. Katampi lahir batin katampi ti samalai nya kasebatkeun disuhun we ku Akang mah berkat nanti Indri Akang tiasa patos kieu. Amin, amin. Ya, kamu Indri malah sepeh ngebantu ke Akang gitu. Nah, pami Akang anu sareka panapi nu kasebatkeun jahat mah. Indri oge hoream. Kan pada ningalina Indri asa kadua wargi gitu ke Akang teh. Nanti kawitna kaos pertos kamari. Pamalasna terus cariosin ka anu teh ka suami Indri oge. Mari suami Indri oge yang terang. Nanti hoyong kenal, cenah hoyong tepang namun teh cenah aya waktu sudah sokal sering keluar kota geuningan. Oh gitu. Nya atuh ira-ira pacaran kue kadie atuh nya sareng Indri sareng urang kali sugan we urang tiku kieu teh janten duluran. Amin insyaallah engke we sanes waktus lah. Angan sih ada calon. Alhamdulillah. Ai calon mah itu duka. Ai janten mah teu nama dukanya. Nah, pada Akang teh memang tos gaduh sih. Tenyangki alhamdulillah atuh kitu mah ka urang mana Kang? Kawit sama orang Bandung, namun anjana ngalih ke Purwakarta. Oh, LDR. Ya, seperti segitulah. Tapi, alhamdulillah, dua, ya, bawa Akang, bawa calon Akang, oke. Dua-duanya menyadari lah, gitu. Nah, kuliah atau nanti? Rasa masih kena kelas 2 SMA. Ih, masih kena orang gini. Untuk gue, tapi ada duka juga. Marai kau yang punya jantung lah gitu walaupun mah bade bade kuliah mangga gitu mah bade ngabot kena Kang mah saya Kang gitu mah nya urang sambil urang usaha gitu kan nya untuk oke okay. Terus itu mah mah ieu mangarujak moal angger kitu ari teh kadé katingal ide ari teh aya motor adu eureun anu tetela geuning anu eureun teh nyatana neng haya neng haya harita anu barang ningali sambas cik Indri anu memang can ningalikeun ka manehna. Ari takur tiba nangtung we mancu dina tangtunganana. Sambas. Teteng haya harita. Ningali Indri anu deukeut nakaranan ngobrol ngalir ngidul harita jeung Sambas. Rengkeun Sambas. Anu pas ngareret harita. Haya. Cik Sambas harita. Jadi geuning haya nu kapaksa imut perimanggut.
bari ngarujak sa aya. Kang. Yang pesen tilu puguge. Teh aya harita. Mangatu calik. Aya harita urat teret kana bangku, kebenaran aya bangku di luar tapi tadi jero mah kudu biasa nu manusok di diukan ku manehna teh dipake aya namanya tanah kuring Indri. Ek harita. Oh, pedas pisan, kenapa biasa-biasa? Hiji pedas kan anu dua mah biasa-biasa. Bener lanya. Bade ratangan deh. Mohon mah ngasok kan. Cek harita Indri bari imut teh gelenyu. Neng aya anu katingali ari tengah ninga ngareret. Indri anu memang katingali deukeut nakaranan jeung Sambas. Pikiranana harita teh ingkuna asa panas nakaranan. Pajar kena temur dan hewe, kabogoh na berdan kumaha tawa kumaha kumaha na. Berarti kabogoh kang Sambas gitu. Tapi katingalina ima wanoja ni yang mau bingar pisan juga nama. Katingalina tampilan awak gemen elegan gitu. Cek haya harita. Neng haya tingku naon hati nandu deg-degan tur panas negaranan. Tapi itu bisa kumaha deui. Apa menena awak itu bogohan yang Sambas. Nen rasa mika hayang he. Tapi Sambas ogen teu pernah ngomong ke mana-mana ada. Rorah tuh Sambas mah ningali oge jarang. Diajak ngobrol ge bari tungkul. Ngajaga pisan panona manehna mah Sambas mah. Maklum mari santri mah kitu da. Sambas harita anu pikpek leungeuna. Lain ku eta wae nu datang tuh ngararagoan aya deui harita. Iluan wanoja garilis tekananan baru da kampus tangtuna. Recep harita yang pangheulana. Sambas ku tiba imut we ngageuleunyeur geus biasa ieu salah rea geus patela tapi da leungeun aya kurdua mah nya kapaksa we manehna geus nararang tu ngantri harita daek diuk ieu nararang tu we bari ngajak ngobrol ka Sambas anu keur kaladangan. Mitra kaum dangu sadayana. Waktu beuki nyerek ka magrib, Indri nu antukna harita pamitan, Sambas anu ngebahanan harita buah lantaran mungrujak kapaksa we ngebahanan untuk buah. Nu kabeneran Ujang geus datang rumanis meni asara deungit nakaranan. Oleutan dibahankeun aya kana 2 kilo nama sanajan kekepehan Indri. Tapi nu ujungna mah harita piraku kudu gelut gara-gara mung beneran. Kapaksa we dicokot harita. Nanti Indri ngaleos harita. Dari kena ngahaya anu masih kena diuk didinya. Sana jan geus beres rujakna tapi teuing kunaon make jembung balik. Kuduna mati tadi geus balik. Masih kena ngadekul we. Kalah ningalikeun jalma-jalma anu memang lalak diwat ka ditu ka dieu. Neng. Sambas harita. Reret harita neng hayang reret. Sambas. Kada ka dia tuh. Sasan wih. Dia tuh dia cariknya Neng Haya hari tewa ka asup lantaran ningalikeun mobil heula anu mewah saterus nanggeuleuyeung mobil ari tengah geuleuyeung titit nu saterus nyemplung init ka belawetan Neng Haya didinya kakara hari ta asup ka jero Mas mete namete Neng Indri kaleresan nya jeung Akang tetes nganggap saudara. Saudara teh napi. Ingin Neng Indri teh jalmi nu kantos nabrak Akang. Eh teh jalmina. Tapi tah tidinya Akang tiasa nakieu kan berkat modal teh anjeunna. Nya Indri mah pangganti gitu tapi ku Akang tiasa dimanfaatkeun alhamdulillah. Anjeunna terus kedua urang kali. Hah? Terus nikah. Kaya ari teh katingali marahmai beungeutna. Suamina, akhirnya nuju ke Bali. Terus, dulu dinten jana nuju ke Bali. Nyana biasa nasuk sering, dah ke dia, gitu. Aku mawe,
ya akang oge teu asa-asa kanjeuna kitu. Oh, bageur nya. Teu aya ayeuna mah muji bageur cenah kitu. Terimpana satena teh. Aya ayeuna mah muji bageur. Ya, itulah jami mada. Alhamdulillah akang oge diaku dulur ku anjeuna kitu. Kamari cenah suami nage hoyong terangin ka akang ka dieu. Mangga cinta sirang can hape ka dieu cing teh kitu. Ah. Mas, nyana teh di mana kitu, Kang? Paresan anjeuna teh kan pemegang perusahaan properti di Bandung. Oh, pantesan. Cek neng aya molohok harita. Manehna teh nyangka eta mah nojan geulis rancun ieu teh teh pemegang perusahaan hartina CEO di hiji perusahaan anu memang bergerak di bidang properti. Neng haya katingali harita nu marah mai bungah lantaran nyaho ayeuna mah yen eta awewe teh lain kaboga Sambas tapi jalma anu ngaku dulur ka Sambas jeung bos boga salaki nya boga anak hiji. Kunaon kitu neng haya? Gimana menawi teh kaboga Akang? Akang. Akang naon? Tambah sarita meureumkeun panonna sateuteuh garek ngomongkeun manehna geus boga kabogoh teh. Sabab manehna nyaho yen ieu wanoja teh memang bogoheun ka manehna ti bareto. Nyen teu pernah ngomong tapi bageurna lumayan, lain lumayan deui kasebutan bageur we. Gitu. Akang we alhamdulillah parantos gaduh calon sih. Akang terus ada calon. Neng haya dua kali sepa. Kali sepa ningali Indri, ayeuna sepa ningali Ngadenge. Sambas anu geus boga calon. Mohon sih. Emang calon akang orang mana? Kalesan calon akang teh kawitna kan orang Bandung. Terus nalika Purwakarta. Oh, damel tanapi kuliah tanapi kalau sama sih kira sekolah SMA, pasti lu. Oh. Neng haya hari temo lohok. Di corona lo kan hari ngejerit, weh manehanana. Kunaon manehana betah yang kak jala mak teh maki jeng buka kabogoh segala rupa cina pikiran gitu. Tapi kira neng haya manehana mikir kia. Ayuna mah dalain salah, kita ngerti nang oge. Kur sekadar kabogoh. Ya, manehana masih kena buka harapan. Sugan jeng sugan weh tipaletak di tengah jalan gitu cek neng haya. Akang serius? Mana nikah kata istri? Insya Allah. Tujuan akang kan ayong ngabina rumah tangga. Neng haya di tengah ulang. Kunaon? Itu kunaon? Neng haya? Lama kita orang mana? Ayah emang tak can gaduh kan? Dengan ayah harita bari panona cetik berkaca-kaca. Sambas anu ngarti tur paham. Manehna ngomong gitu. Ameh eueuh masalah itu jeung yeuna. Hayiji supaya teu disangka kudu calon pamajikan anak. Ucalona nyaetana sipa. Aduh kadua-duana. Supaya neng haya ngarti yen manehna teh memang geus boga calon. Bebas. Neng haya pikeun neangan lalaki anu lain. Ulah ngarepkeun dirina. Neng haya. Kunaon neng haya bade nangis? Teu kan, teu nangis ieu. Jeung neng haya hari nyebutkeun teu nangis bari pakupis leungeun kan cakatuhu hari teu ngalapkeun apa-apa. Panawana. Sambas oge hari teu loba omong itu jeung ieuna, sanajan manehna nyaho pasti manehna tanapi neng haya anu ngarasa heneg tur hanyeuleu tambah sarita nyokot tisu neng haya atuh nyokot tisu bisa terus diusapkeun kana cepanona aya kunaon sih teh kiwaynya Kang ya emang kunaon kitu kepungkur haya kadukan tas kaduka pogo tapi ditinggal teu nikah. Aduh kabogoh ditinggal ke nikah. Lagi orang tua doain ke haya.
lebih milih nah istrinya kan mana teh rencangan istrinya nah nonton be mana entar mana teh sama istrinya teh rencangan keluarga pokok haya mantukna ya diputuskan berarti mama gitu men gitu tetengwar gitu penting kan mama gitu mah nah. Terus di ayuna ayak miharap ayak gitu kesampean emang gak ayak ayak miharap sah itu ayak miharap rencangan weh kaya hari itu sambas anu geus yakin geus ngarti manehna aya ciri teh gara-gara manehna ngomong kos kitu tapi lamun teu kitu tangtuna bakal jadi harapan geura aya nya sugan we atuh ku jiwa mah tangtu ngan perambeuran harapanana sambas mah ulah padungsang-dungsang atuh napi ulah nepi ka lila itu ku jiwa pasti. Neng aya gelis. Neng aya cinta pinter, cerdas. Neng aya ge beungar. Neng aya moal sesah milah di pamaget. Moal apa moal sesah sikat milah di pamaget mah. Tapi pe karakter anu memang hayat pika hoyong. Memang sesah. Tambah sarita jep-jempe. Mana yang nagis-gis teh yang ngopenan deui. Sebab aku mah bentuk nao ge tetep. Mana yang nak. Anu kudu ngomong saujratna yen manehna na boga kabogo. Boganya boga ente nyante. Sambah setidinya anu memang mung bohong. Munguciwakeun sanajan ayeuna. Munguciwakeun tapi dalin kabogo. Kursa kadal mika hayang ka diri na. Tapi memang hayang ke tengah aku. Dinyebutkan jen manehna bogoh ka sambas. Tapi sambas anu boga perasaan kitu memang nya. Hayang memang sebenarnya genok. Barang ada ya. Sambas anu geus boga pasangan. Atanapi anu geus boga calon pemajikan. Kayak patur dirinya. Sambas. Sambas ngarawaskin. Nah, anu aya dina teh neng aya. Tapi kanggo akang mah mudah-mudahan neng aya ayeuna ka payuna. Pamit ayeuna sakali dua kali terus dipuji terus ngaraos ku jiwa. Mudah-mudahan neng aya ka payuna sing kenging pamegetan memang laras-laras mika cinta, laras-laras mika bogo karakterna sami sareng pamegetan memang dipikat cinta ayeuna ku neng aya. Min. Ngantos atuh kak. Ayah, ayah pamit nih lajen dan sekarang. Kedah, bios tanak weh. Itu gitu kan. Neng haya harita bari ngolorkan duit 100 ribu. Neng haya harita. Haya. Akang rido, akang ikhlas. Mangga, cok, canak weh. Tapi kan. Entos canak. Neng haya nuantuk na harita kerma hati yang ada regunda. Mbung loba omong itu jeng iya na, duit disakuan deh weh. Nggak bisa tuh kan? Kita ngayar itu berarti tuh ingat. Sedangkan sambas hari tekur tiba molohok kue. Oke nu lain nu kedalah hari oke kating tinggal hari hari tadi ngali meren ku naon. Atau apa bete buat kabogoh. Nah, tawa naon, tawa pasea, tawa kumaha. Nu tang tuh nacan apa sah sambas. Ayo nyebut ke nomor dengan dina hati nama ke pemajikan anak. Atau apa kabogoh na rupa-rupa we sangkan jelema. Sebab neng haya keluar di jero warung. Beri jeng cerik segala rupa. Bapak-bapak harita sanggis tulis neng haya harita pok ngomong ke sambas. Aduh, eta istrina tong dihereyan atuh. Karunya kemal di pasian panto gera. Muntah. Jika sambas harita bari manggut, tur ngehehe. Tenyebut itu lain, tenyebut itu jeng iya na. Sebab ameh tuh bapak omong, gitu pikiran sambas. Waktu beki nyerelek harita kepiting.
Kira-kira jam 7:30 warung tutup. Sarajan masih kena ayan barang dahar dirinya, tapi memang geus jatahna 7:30 atau jam 8 mah tutup. Sambas kurang ngadagoan hiji deui harita ibu-ibu yang dijadi salakina. Anu menghajam bawa motor kadinya ngadon ada rujak. Ibu-ibu teh kurang leuwih meureun umurna 20 tahunan. Nya kitu disalakina ke meujehna we meureunan sapasang. Ada tutup gitu tah? Mohon Bu. Padahal mah betul masih kena tahu 7:30 yang. Mohon dah sok biasana tutup tebu 8:30 atau tapi 7:30 Pak. Oh gitu. Nya sok istirahatnya. Tah mohon terus pisan Pak. Dek sambal sarita beri manggut. Tenangkan ujang harita nu meresan buah itu jeung ieuna nu antukna hari tadi. Tutupkeun gebyogna. Cuma si bapak harita nu harita cereng mayar. Pincan ini iya hari tanggal nyarane we bari udud hari tanggal pus jeung jadi pemajikan anak tambas oke okay, hari tanggal ngematuran we dirinya ngadeku sana jantung ngobrol tapi ketinggali ayah batur itu bersambas sok perasaan hari sambas ikung sirila si bapak hari tanggal ini lantaran kispeya krokona sambas oke okay, hari tanggal ngasup di kawarung nyokot duit tur dihitung itu jeung iya na pok hari tanggal ngomong ke ujang ujang koncian ya kada bisi poho ari ka imahna mau bawa di dia moalah ya ieu mah nyantos dirinya geus sambal sarita bari kaluar motor nah hari tadi punurkeun ka jalan raya tangis kitu bersur hari tadi sambas init teulila asup kana gang hari tadi sambas balik ka imahna nyaetana ka tempatna kontrakan Papua Adi. Terus tepi ke imahna kebenaran kontrakan Sambar Ali pengesina Papua Adi biasa nosok nongkrong weh deh. Sambas harita muka telepona bisa terus tan telepon karena jadi calon pemajikannya dana Sipa. Kalau kebenaran Sipa dina waktu harita ke sila weh harita di dapur nyin bolu nyin bolu kukus rasa perlu jadi ini nah. Barang ada yang telepon harita. Cipan langsung curingak. Sebab guys nyaho harita pasti tino jadi bogohan. Halo, assalamualaikum kang. Cik Sipa di tempat ini itu pernah apel antaran video call. Waalaikumsalam Sipa. Nuju naon? Iya tuh tinggal di. Nuju ada sama perlu kukus. Oyong. Oyong sih. Cana katuka dia kontrakan. Permisi yang mereka dinya. Si Pak, mereka Subang, anan teh mereka ke Purwakarta ida. Bade ke Purwakarta teh pengintenan. Insyaallah enjing sonten pengintenan kan. Duh, mani singkatnya. Tekan terus suruh dinten di dia tuh. Sih. Akang. Jantan balik ke Purwakarta. Insya Allah akan jantan. Harus si Pama mending entong kah? Si Pama hari uang akan jadi hati yang kena. Insya Allah si Pama non wae nu jantan persoalan. Insya Allah segala rupiah bakal naik lah. Nu penting mah kurang nak duaan ke yang tujuan harus sami. Kurang ayo ngabina rumah tangga. Kang insya Allah. Ya nama tak. Ya pokoknya mah akan dengan janji kendira enjing lah terapi pakai toa terapi bulan payu nah terapi dah kan insya Allah akan mereka Purwakarta tapi hanya umur nang gitu. Itu mah nggak didoakan begitu maka. Sipa Harita. Sipa ngobrol panjang lebar hari HP nah disimpan hari tadi hari penana ditang tunggen. Beri ngobrol we Sipa Harita nyenan kue ngadonan itu jeng iena beri cukcek itu jeng iena tetela Sipa teh bagus biasa di mana gawe berenan. Jadi pinter weh dina masalah nu karena itu teh. Geus biasa lain digembleng sih kepaksa digembleng weh kepaksa dititah kuna jadi inung terena nu bedegong. Jadi si Pao geus tengah rumas deui masalah gawe itu jeung ieuna. Waktu anu beuki nyerelek tengah peuting si Pao nu geus mara nu geus sarare geus jempling karena tadi imah. Tambas oge sarua harita. Hiji tempat nu tangtuna Indri.
Indri hari itu nggak ada ciri kampung ingik. Ya Allah, kenapa sih Aing bisa bogoh kakang Sambas? Si Pak anu teh Indri anu memang boga anak hiji boga salaki. Tapi memang kahirupan rumah tangga anu manehan teu baik-baik saja. Salakina anu kuntak ganti awewe. Lain kurcek batur tapi mayang manehan anu pernah ningali salakina anu memang kitu. Tamu diulag wani nyiksa itu jeung ieuna ka manehanna. Tapi Indri anu notabene jalma anu sabar, aya disiksa kumaha oge padahal mah beunghar manehna teh. Sugan lain ku masalah bogoh itu jeung ieuna tapi manehna mikirkeun anakna anu memang ayeuna leutik keneh umur 5 tahun keur mujina geulis keur mujina rancunit keur mujina lucu we. Indri hari itu ngabangingik ceurik ada yang ngiku si bibi ya Allah non entos teh di emutan wae. Penginten dan Sardi mah mun leres-leres pengintan menuju ke Bali itu mungkin bi yang Sardi akhirnya aja di Subang sih harus usaha karena jangan jangan inti anu nyeroskin bi Indri Harita tetela. Nggak disangka bahagia, nggak disangka genah temaninah ku Sambas, geningan jero-jero nak rancang. Lewih-lewih ditusuk ku 100.000 jarum atrapi, disumbat ku 100.000 panah. Awak Indri paingan langsing, lain langsing te lain langsing olahraga, tapi langsing te pegang lemah pikiran weh. Tapi memang nunjukin hiji wanoja anu tangguh, hiji wanoja anu kuat. Tu pernah ngeluh, tu pernah itu jeng iya nako mau beri jeng cerita, kanu jadilah, kanu nanti ke jama lain kehidupan manehanna jika nu anti weker Indri mah seestuning segala rupana ditelan ku sorangan. Indri anu geus teu boga indung jeung bapa anu dikukul anu teh anu dikukutan nya ku omna anu bageur tur nyaahna karanan om teh kebeneran omna teu boga anak jadi pengganti nu jadi bapana teh nyaeta om omna itu. Pajana mangrupakeun omna anu diaku bapa we. Dan nyebut nage Indri mah geus lain om, tapi nyebut nage nyatana papa. Ibu Yuliani. Nya ibu, nya mama. Sabab omna mung disebut om, sabab Indri ikukutan tilu leutik. Rupana Indri nu sabenerna maot kacilakaan. Di tol Jagorawi, sewaktu rek init ke Bogor, dina waktu harita. Ditabrak ku toronton, mobilna nepikan ringsek, luka bakar. Antukna didinya, untung Indri mantemilu dina waktu harita. Tapi saudara na, nya dulurna sorang, dulurna, adi nu jadi bapana, adina omna, nya adina pajana. Oge milu, meninggal mengkaring awewe, masih kena gadis. Kerletik Indri teh ditinggal kenana Indri oge can paham can ngarti itu jeung ieuna. Jadi nganggap-nganggap namanya omna teh nya bapana we. Bagi kadeukeunana omna kesorangan anu ngomong yen sebenarnya Indri teh memang lain anak bapana, lain mana lain anak manehna. Sabab kitu ge eki oge Indri kudu apal yen dirina teh ngasuh atarapi ngukut manehanana. Perusahaan-perusahaan teh memang perusahaan anu jadi bapana. Muklas, muklis anu diurus kena jadi omna. Nu antuk na dibikin we, ka Indri, damantang etamak, bagian Indri. Indri ngerasa bersyukur boga om anu memang seru aja jadi bapak. Na jadi mana nama bapak we, nyebutnya papa, jeng mama. Mual ayo nyangka, yen omna teh, mangrupakeun nya, adi nu jadi bapak. Indri ayo nandu geus misah, tapi kahirupan anak kecil bisa mengenaskan. Salaki na boga rasa gagah boga duit jeung kasep ngarupakeun bos. Anu kalakuanana memang bener-bener. Geus teu mikirkeun di Indri,
antem we gonta ganti awewe itu jeung ieuna pajarkeun init ka ditu pajarkeun init ka dieu padahal mah nya kitu jeung awewe itulah lalaki ayeuna nu karasana ku indri asa ceuri asa gangkeri asa digerihan ku hinis we ngadenge cukup baturan anak yeun salakina memang pasar di cenah aya di Lembang papanggih manehna oge di restoran ngan pada ceritanya samalah mawa awewe anu di kerudung cenah geulis tengkaranan jangkung leutik awena teh cenah ya walau alam saha eta awewe na urang mana eta awewe na ngan anu jelas awewe anu memang kumanehanna dibabawa teh hiji wanoja anu geulis rancunit bari jeung geus kakandungan. Tang tuna meureun pamajikan anak meureun masalah. Indri barang ada yang kitu hari tadi nahatena ku tiba ngajerit we. Kur tiba di pikiranku sorangan. Eueuh anu nyaheun. Ibati si Bibi paling oge anu nyaheunana. Si Bibi anu memang tirileutik ngukut. Pamanehanna geus apa karakter teneng Indri anu memang sabar tu sadrah nakaranan. Kajin kumaha oge. Ini anak aku masih pi. Ya Allah neng, sing sabar. Mudah-mudahan dan Sardi aja nasing sing sing bisa tarikin. Tapi ya tempat kumat neng, kami berat penghintenan. Kami berat banyak pengen tenan, sanes bibi emak tahan, akan lebih kumaha, ada lek sokit, isa pernah ayah peribasa, kami gak jingjing pun ada, kami berat banyak tinggal di encagen, gitu neng, tapi itu tergantung kan neng. Si bibi harita, aduh bilu sedih beri ngusapan karena tokongnya Indri. Indri harita nyuuh karena pada dana si bibi anu geus asa-asa deui asa ka indung we harita. Tebuhan ti leutik diurus diorok atuh diurus teh. Nya di mana pajana harita jeung Ibu Yuliani. Indri harita nu ceurik segukan. Dirina asa diteung-teunganan kana jadi salakina nya Tana Sardi. Saldi anate Sardi alias Ra nu ngakukeun ngaran Randi. Anu tatela. Randi teh alias Sardi boga pamajikan anu ngaranna Salsa. Ari Salsa hiji wanoja anu memang keur kakandungan. Salsa manusa atrapi awewe anu geulis rancunit anu bogoheun ka Sambas. Samalah sering datang ka tempatna Sambas. Samalah jeung Randina datangna teh pernah dua kali Randi ge milu ka Salsa. Ari Salsa anu alesanana nya hayang rujak we biasana sok dinagang manehanna teh. Pesen ka pesen rujak lawan sawaktu Sambas keur dagang dina waktu harita keur kadorong. Tapi sanggup Sambas nyaho yen Sambas teh boga rujak boga kios teh sieun saban poe harita keur mah keur rumejehna deh manehna teh nya hamil keur 7 bulan deui 8 bulanan meureunan jadi geus teu aneh deui datang ka Sambas teh jadi alasan teu sapedaeuhna teu sapuguhna. Neng Salsa bener-bener mikaresep ka Sambas. Samalah dina hiji waktu pernah ngomong ka Sambas, nemuji ka kasepanan Sambas, nemuji kana kasabaran Sambas. Pernah ngomong lamun téh mah boga salaki ka Sambas kacida pisan bungah tur bagjana. Sambas pernah nanya memang kunaon salaki manehna? Jawaban Salsa, salakina jarang balik. Heuh, da boga salak boga pamajikan atuh kan pada Salsa tangtuna teu apaleun. Nah ngaran lagi lain Sardi tapi Randi ngaran hati. Waktu beki nyerelek
di poe ke poe, di waktu ke waktu, teka rasa sambas anu memang geus papisah deui jeung nu jadi kabogohna anu kur tilu poe aya di Bandung. Rama tilu poe tangtuna we. Teu disia-siakeun ku sambas nya kitu geus sipa. Salamat tilu poe manehna ulin-ulinan ka ditu ka dieu. Tapi tata sanajan ulin-ulinan ge eta nu tilu poe teh nepi henteu nepikakeun. Kabolosan itu jeung ieuna perora, bet nyentuh ge henteu sambas mah. Nya kitu disipa. Umur budak ngora sabari kitu keur meujeuhna sipa. Tapi sipa pinuh ku didikan jeung atikan jadi bapa. Ku nini na anu digembleng itu jeung ieuna. Tah inung terena mah nya kitu teh. Perora ah daek ngomong daek we teu nepugeun mah sentak sumengor teh kana masalah gawe we. Lain ku masalah akhlak. Sedengkeun Bupa Ijah. Beuki dieu sanggeus pindah ke lemurna nyatana ke Purwakarta teh tampilan Bupa Ijah hari tanu berlebihan pun make pihir perhiasan pinuh dina leungeun make kang kalung tantuy parohman ningali pamajikan anu kawas kitu hari teh ku dibangurut dada lain sakali dua kali nyarek Bupa Ijah make pakaian kawas kitu maksudna make perhiasan nya satu pantes we kitu ngabibita jaman itu boga. Cenengkeun Bupa Ijah berora asok mere maweh ka jalma-jalma beda pisan jeung jadi salakina nya Pak Rohman. Ya kaop aya jalma anu keur di jalan maneh narik init ka pagawean, narik init ka kantor. Pak Rohman masuk nyimpangkeun mobil harita ka sisi nu satuluna mere boga bapa-bapa kana katingal dina dianggap teu mampu. Dianggap ripu. Tumbangan-sumbangan matak Pak Rohman masarajan urang baru di dinya tapi geus pada apa? Beda jeung Bu Ajijah. Geus pada apal tapi apal kana akhlakna Bu Ajijah nu goreng. Dedengkeun berbalik 80 derajat salakina anu memang sabar, salakina anu teu tukang meremawe bageur ka sasama, akur jeung tatangga. Dihargaan ku tatangga beda jeung Bu Ijah. Dihargaan mah dihargaan, ngan kulantaran Bu Ijah nu bedegong. Jadi asa. Naon teh dihargaan teh ngahargaan ku kapaksa we. Terus dihargaanana memang bedegong kemana-mana. Bedegong ka warga-warga. Asa aing uyak tidur. Asa aing pangeuyeubna jadi teu mikirkeun batur miskin teh.